Nggak sih gampang kok nyanyi. Allah Allah. Jika nyakiti geus kapaut ku emot kutepira salira nengorkeun emot emot ka salira gurilap nama diri babai is beronong bermata Allah Allah hati adi hati kita cacakan tepalus tepang dadakan aprok ngadadak teu disangka teu dinyana nya ayeuna nya ayeuna kepanteun panah asmara nya panah asmara nya mah sorot siar cinta nampus pertengah talalalalala apus apus gorela panah kembang wajah janimu hari tengah oh hehehe tepung selangku hehehe papapapau kepi gandrung kepi gandrung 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 malah layu Bapak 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 Bapak
Sisi